Juga deh anu jalan raya nih nya. Mohon. Ka Gunung Sindur teh. Ini kan abis surat. Atos teh atos diposting ku abi. Tuh, Atos diklarifikasi ka Neng Ulfah sok seueur anu cilaka cenah di dinya teh. Atos dipostingkeun pangkayuna eta mah. Kenging durder teh tah, titik udah parebut pada hoyong. Janji silih pikanya. Biji patuja janji urang moal pisah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sukses dan sejahtera selalu untuk semuanya. Jangan lupa di siang hari ini kita minum kopi dan jangan lupa makan kalau yang sudah lapar. Nah, kali ini di episode kali ini di siang hari ini kita akan mengeksplor sebuah perkampungan dan sekaligus mengkritik pemerintahan yang berada di Kecamatan Bojonggambir, Kabupaten Tasikmalaya. Oh, nampaknya cuaca di siang hari ini sangat panas sekali dan terasa ngos-ngosan sekali. Kenapa pembangunan jalannya di sini belum merata? Tetap semangat untuk semuanya dan kita akan mengunjungi perkampungan dan ada satu buah rumah yang terpencil, kita akan coba eksplor. Garatolan, cek. Ya sok klik. Berarti eta jah. Eta masih keneh taneuhnya jalanannya. Anu ka bumi ieu nya. Masih keneh taneuhnya. Anu ti dituna mah anu ti Gunung Sembung mah ututnya. Oh, jalan. Utut, geus aya teh atuh sa ieu we saaya aya di dieu ye. Oh, berarti eta teh ku sanes kenging desa sanes. Ujug-ujug sanes. Pribadi di dieu, Pak. Eta. Soalna ku abi teh kamari anu pas bumi sana anu tias punuh teh. Nah, cenah cek saur si emakna teh bapana nuju ngajengkeun ti 2014 cenah can ACC wae tos diposting gitu ku abi. Tos di-share. Sora tongkeret mepende. Oh, awi. Di mana angkat ke mana? Biasa ngider ka pilemburan nih. Damang ninggal-ninggal. Ternyata di dia sadayana jalannya mengeluhnya. Ini jalan perkampungan ieu nya. Nah, titik dan susah. Ku abi anu Hoyong gitu. Anu Gunung Semung itu mah tos dipostingkeun dina medsos, Pak. Tos. Tos. Bahkan kemarin nu dilebakeun bumina tiras punuh teh saha? Ayo. Tah, tos. Abi berbicara di dinya, mohon bantuannya atos dipostingkeun. Keun da bakal ningali. Soalna karunya gitu. Juga deh anu di jalan raya nih nya. Mohon. Ka Gunung Semung teh. Ini kan habis surat. Atos teh atos diposting ku abi. Atos. Atos diklarifikasi ka Neng Ulfah sok seueur anu cilaka cenah di dinya teh. Atos dipostingkeun pangkayuna eta mah. Kenging durder teh tah, titik udah parebut pada hoyong. Di desa. Nya da tos merata atuh ayeuna sakedana atuh Kang mah nya alhamdulillah kitu Bojonggambir mah nu plus ieu kan tos jalan ieu sakedana tos sae dah. Dan ningali taraju mah kitu anu bumi sa hiji we di kebon alhamdulillah gitu, ninggal gitu. Astana-astana. Muhun astana oge atos dua bumi terus astana atos. Kenging durder teh di jalan raya dibuka. Sarang bapak naon? Muhun. Ai kasadap babat nama RW. Oh, Pak RW aduh nya. Mana tuh pasti teu kenging ieu berjuang mah nya Pak. Teu kenging ieu ieu janten ku abi dibantuan ayeuna dina medsos dipostingkeun. Ke abi bade ngadamel video anu di dinya mah kenging warga sebenarnya jalan nu eta mah. Nuhun. Dah, aduh kudu era saleresna mah. Ku abi bade ngadamel video di dinya. Ieu teh tos diusulkeun deh. Muhun. Antawis kebon kai dugi ka anu dilabrak eta teh. Muhun. Atos direncanakeun, atos dilebetkeun mah mun ka iraha gitu. Ya. Dari kahoyong mah ayeuna-ayeuna mun waktu titik anu 2003. Kesannya 2000 tahun 2003 lompat teh ka sawargi. Hotmi. Sareng madrasah tarik titik. Muhun, muhun. Dari jalan ieu mah memang terus diakui ku desa mah namun iraha gitu. Ayeuna dibantuan ku abi, abi bang dengan damel video abi nyalira di video nyalira kayak di ditu dina jalan nu anu engal ternyata kenging masyarakat itu. Nah, di sini kita harus agak malu sedikit. Pak, ayo pada langsung teras kali itu ditelusuri. Di palih mana? Abi mah ti Leuwi Ranca. Ternyata jalannya sangat ekstrim sekali. Ini sangat terjal sekali bebatuan yang di sini saya juga tidak berani bawa motor ke sini soalnya belum terbiasa. Oi, untuk sampai ke perkampungan kita harus melewati jalan seperti ini, sangat terjal sekali. Ini sangat menakjubkan, tapi pemandangannya yang berada di sini di Desa Mangkonjaya ini, cuman jalannya sayang ini belum diperbaiki, katanya udah beberapa tahun nah, tidak ada tanggapan dari pemerintahan terdekat ini. Gak tahu kenapa, gak tahu gimana, saya juga kurang tahu ini jalan kenapa bisa begini padahal berdekatan dengan kantor Kecamatan Bojong Gambir. Tetap semangat untuk semuanya. Jangan lupa bahagia untuk para sahabat YouTuber terutama, tetap digaskan, jangan kasih kendor. Selagi kita sehat, selagi kita mampu, namanya juga hobi harus kita jalani. Dan kita di depan akan berkunjung ke sebuah perkampungan dan ada satu buah rumah yang terpencil, benar terpencil itu, jauh dari tetangga, jauh dari air juga tidak ada ini. Mungkin ini kalau malam hari seandainya sakit itu minta tolongnya ke siapa. Sangat mantap sekali perjalanan di siang hari ini. Oke, tetap semangat. Oh, ternyata jalan semakin ke sini semakin ekstrim, dan bebatuannya sangat terjal sekali. Baruleud, cek paribasa nama. Geus baruleud pisan ya jalan. Dan cuaca sangat panas sekali, sangat ekstrim, apalagi ditambah bebatuan yang sangat terjal sekali. Nah, mungkin sebentar lagi kita akan sampai ke sebuah rumahnya. Ternyata ada di depan nih. Wow, ini kita akan coba explore. Kita akan coba lihat. Oh, di sini masih menggunakan antena tuh. Belum ada parabola di sini. Nah, ini ada, nah di depan kita ada rumah dan kita akan coba explore semuanya. Terlihat sepi, terlihat sepi. Mungkin orangnya lagi pada nyabah, hanya suara ayam berkokok. Suara ayam berkokok. Kita akan coba ke samping rumahnya. Nah, kita coba telusuri sampai ke belakang dan benar sangat sepi sekali. Mungkin di sini hanya seorang diri ya, kakek-kakek. Oh, ini belum punya sumur rupanya di sini. Oh, dan ini ada sebuah kandang ayam di belakang. Benar sangat sepi, mungkin lagi di kebun ini yang punyanya. Oh, kita, oh ini cuman ada sendal kecil ya, itu punya kakek. Oke, mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini, dan terima kasih banyak yang selalu tetap setia menonton channelnya Tasik Selatan. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.